etnis kabeh. Waduh, luar biasa. Urang mun nyaritakeun perzinahan ku ari, ulah kudu di Amerika, di Inggris, di Belanda, di Perancis, di Jerman, ulah negara kafir geus jelas. Di urang ku ari. Siswa sekolah Bandung, Surabaya. Hese nyaritakeunan. Dikontrakan-kontrakan. Jauh di indung bapak, cacak-cacak aya di hareupeun indung bapakna. Nu ditalingakeun sing hadesia, leuleuh bae. Komo jauh di indung bapakna. Iman kurang. Duit kurang deh. Jang mayarkeun kontrakan. Atuh bari nangkara. Kumaha deh. Kenapa bari nangkara? Atuh iya saya yang penting ada yang bayarin kontrakan. Enggak bagus gitu. Kecetes diberes-beres. Eta ya kecetesan segala. Masya Allah. Nah iyalah. Caritaan ku parkures nunang tangan ka Kanjeng Nabi, terpercaya ka Kanjeng Nabi jeung ka Al-Qur'an, endahan manehanna nang tangan. Hayang paeh lah, hayang datang siksa lah, hayang tanda-tanda kiamat cak ku si Allah. Geus bedakeun momen ka manehanna, tungguan ka bakal datang. Urang ku ari geus ditungtung ku ari. Mun ditingali sejarah, target akhir zaman geus dararekeut jasa, sebab tanda-tanda deukeut ka kiamat geus aya. Maka geus bae ku ari mah urang mah sakadar ngaji ieu mah supaya nyaho jang naon jang supaya urang bisa mengendalikan diri apa urang selamat di dunia wal akhirah lantaran hese deuk dikukumakeun ge ieu mah geus bae urang jeung urang jang urang bae geus urang rapi ka anak urang di akhir zaman mah ku ari geus teu boga TV teu boga HP teu ngridit wali geus sakitu ge geus peangan coba nutup boga HP hesenya. Ayo cina kulah tu boga kiai. Benar sih ya? Lengit can meli dulu. Lohon bangga bang. Itu timbul tinurani. Atu kiai bayi boga HP dan tilu kiai. Nuhi jadi celi, nuhi jadi celi, nuhi jadi irung. Lohon bangga kiai. Atu kau mau pedagang. Atu. Masya Allah. Itu terserah imakeun ngaritakeun karusakan nu warokna mana na ieulah urang ngaji supaya nyaho horenganan karusakan teh geus dararekeut jasa urang salametkeun diri urang eueuh nu leuwih karunya ka diri urang iwati diri urang salametkeun diri urang pamajikan urang anak urang urang luruskeun menuju Allah Subhanahu wa taala. Sudah aing geus siap. Itu eta bagus eta kos kitu, eta neraka eta kos kitu. Malah makiin lagi geus teu ka sumur ja sieun. Di botol aqua bae di jero kamar. Masya Allah kan. Teh iman ieu teh kapir-kapir teh. Buang kawarahna luar biasa. Kurang eta ku ego. Gengsi nya kudu iman. Teraik, gengsi mah terus bahaya ya, gengsi mah terus bahaya. Harga diri kan kan itu lah, woho, masa orang kudu ngaji ke budak, eta cilaka. Masa aing mah pankolot, kudu ngajikan budak kamari, atu aing mah nyaho, kihna gitu lempeng. Atu uyah nage, pangadaru lah, hilana, leg-leg gus ya uyah. Bila perlu dagangkan gus ya uyah. Eta ego, ngana. Ari anu tawadu mah nu tawadu almarhum Ki Ahmad bu hebat jasa ngaji datanglah ka Abah kakarak ngajar ngaji wa ngadenge ka mane diniati sok mingguan ya wa dek nanya masalah lamun wa nu menang sia ngaji ka wa. Lamun uwa nu eleh, uwa ngaji ka sia. Kata kiai. Jadi beneran sama. Nah,
hanya masalah hiji, dua, tilu, oh datang ka saminggu, beres. Ua eleh. Damyati, ayo ua eleh, geus ua deuk ngaji ka Damyati. Ngan ua mah balagna hayang hikam. Entak eta balagnya mah tah, baheula di mingguan teh ya, hikam di Waji Ahmad. Tah etalah kos kitu baheula mah kolot teh kula ge nyaho lamun tas gaji kula budak ieu leuleukeun bae kieu bae dongeng perang jeung Bung Karno dan lain sebagainya. Tah eta ngaranna tawadu nu kos kitu wae eleh eleh wae psikolog ya teh bodoh bodoh wae atuh masalah ngan tawadu nu kos kitu ngaranna tah eta aki-aki nu tarepa eta ya ngaji eta tawadu ngaranna. Tebakeun mah bodoh tadi nage. Teu mondok ka jeung ngaji pan cilaka. Aing menemah lah kolot mah kolot bae. Ngaji lah tuh. Eta tawadu. Nu penting ulah nu handap we tawadu. Aduh. Tah, eueuh deui jalan ye ku partea. Lantaran adu kekuatan argumentasi jeung Kanjeng Nabi terus akhirnya nyana berharap ceknya nate aing mah kajen kumaha ge jamual kudu iman ka Sia Muhammad sebab sia mah budak kamari gagah aya di aing beunghar aya di aing pinter aya di aing nya ge sia ka sia hebat tapi kan budak tur yatim teu hayang aing mah kajen modar aing mah moal ku iman ka sia masyaallah kan pohar atawa aing mah daripada iman ka sia aing mah mendingan kakeunaan ku siksa lah endek aya seuneuh-seuneuh tamah tinu maha kawasa ah cenah gempa-gempa ah cenah banjir-banjir pokona mah aing mah mendingan kena kos kitu daripada iman ka sia. Weh, hei, kasih pohara-pohara teh. Atawa sebagian dari ayat-ayat Allah nggak jadikan karena ciri kiamat. Daikan eta iba daripada iman kasia. Pohara kumpar kures. Mungkin tak iman kakangin nabi. Ayam pun iman kasia. Udah kamari. Dah eta teloba ku hari nu kadir terus nyurup ke jawara-jawara. Nyurup kasurupan Abu Jahal. Kasurupan Abu Jahal loba kudu ngaji ka nyana heulan sabiranya nyaho kiih naik ka kiki dibahas giliran we aya tatanggana geulis dikawin ku nyana pada teh nyaho kiih nya nyaho si kiih naik nyaho teu make calanna nyaho babarengan jeung aing baheula kiih na ge wer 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 nyana neuleukeun wae aing neuleukeun sia jeung kuari bogo-bogo pan dikawin atuh. Dan sih nyaho kletik itu, ayo kan begitu mah. Ulah bomong gitu iya. Giliran beta ke budak pinter ya tas masantren ya. Dah, gak didengi budak kemari. Tak kasurupan Abu Jahal. Dan iya turun layak. Hal yang zuruna illa tatiyahumul malam أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك هل ينظرون tengah dago anu ngabohongkeun ka Muhammad ngabohongkeun ka wahyu ka Al-Qur'an padahal geus dijelaskeun pan kamari teh bahwa haza inna haza Al-Qur'an teh lain lalawara tetapi manehanana teu dae iman ngabohongkeun ka Al-Qur'an teu pati jana ngadagoan kecuali hayang didatangan ku malaikat supaya nyabut rohna dae kan kene pae aya daripada iman ka Al-Qur'an. Wow ini oh ya tia badu ayat oh ya tia badu ay ambu yakni siksa atau aing madaikan keneh ngadaguan siksa Allah atau siksa pangeran lah daripada iman ke Muhammad iman ke Al-Quran ayahnya atau awyatia ba'du ayat ya Rabbi catang sebahagian tanda-tanda pangeran anjing
nunudupkeun kana kiamat. Nyana ge geus nyaweun dina Taurat, dina Injil. Geus dijelaskeun Kanjeng Nabi da geus dijelaskeun tanda-tanda tereh kiamat da geus ditandakeun. Geus dibejakeun dina Injil dina Taurat teh. Dibuat dina Al-Qur'an deui, jasarua kitab samawi, Zabur, Taurat, Injil, Al-Qur'an teh akur pada kitab samawi, nauhidkeun ka Gusti Allah jeung nyaritakeun tanda-tanda kiamat. Ayat lu mantak nyana nyeritakeun ayat ya ba'du ayat ya rabbik atawa aing madaekan kene datang kana saware didatangan saware tanda-tanda kiamat. Ani geura eta iman daripada kiam daripada aing iman ka Al-Qur'an. Oh, aing kitu naon tanda kiamat? Iyalah. Yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Padahal mah di mana-mana datang tanda kiamat, sebahagian ayat-ayat pangeran anu nuduhkeun kana yen kiamat bakal terjadi. Di akhir zaman bakal aya 10 tanda kiamat. Hiji dajjal, dua dabah, tilu khosapun bil masyriq, gempa di wetan. Khosapun bil maghrib, gempa di kulon. Khosapun di jaziratin. Oh, di jaziratil Arab. Ini jelas Pak, gempa di berbagai benua. Benua Asia, benua Eropa, benua Afrika, benua itu Amerika, gempa di mana-mana bakal terjadi. Eta tanda geus tereh deukeut ka kiamat. Ditambah deui jeung dukun aya haseup unggal negara engke bakal. Ngan haseup tersebut teh rupang gede-gedena mah engke di Timur Tengah. Bakal aya haseup dulu ku kapean jeung geus teu bisa ditahan sama haseup. Unggal negara ge aya haseup, ngan haseup ku eta mah pohara dukun eta. Datang ka poe sadunya poe ku haseup. Ieu tanda geus tereh datang ka kiamat. Tambah deui nomor katujuh, tulusan ingin magribiha. Muncul panon poe ti kulon. Tambah deui Ya'juj wa Ma'juj kedelapan. Kesembilan turun Kanjeng Nabi Isa alaihis nomor kasapuluh. Bakal aya neureun pakhujum minna adan. Kasukun nas ilal mahsyar. Sunu ieu mah bakal nanti adan. Wah, luar biasa. Wari mah kakarek ge seuneu fon doang. Fon. Fon teh naon kira hartina? Tuh, siamanya hobae kan. Ya osok neuleuh meureun. Ieu dibabawa ti nagara ka nagara terus aya nu nasional aya nu internasional. Diiring ku kapehan, wah dipuji-puji. Eta teh buatan Yahudi jeung Nasrani. Ngalambangkeun bahwa seuneu teh sasembahanna baheulana. Nu kuari diagung-agung dunianya ho kabeh. Engke mah bakal aya seuneu satunya kadeuleuh ku kapehan, lain diiring-iring. Bahkan ieu mah bakalna seuneu teh ngiringkeun jelema ka mana bae ditutup-tutup jeung geuseuh. Dibalikeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Iya. Bakal terjadilah seperti yang tadi dijelaskan. Lumandak. Imam Tabrani nyaritakeun di sana di Nabi Zar gol Nabi sallallahu salam. Anjing Nabi nyarita dina hiji poe atadruna aila tazhabu hadhihi syamsu. Mane nyaho? Ka mana ieu pandan poe leumpang? Iza gorobat di mana surup ka mana coba ayo? Kalu cak sahabat-sahabat Allah wa Rasulul alam. Gusti Allah sareng Rasul anu maha uningan. Cek Kanjeng Nabi inna hadzabu illa mustaqir. Nyana leumpang ka tempat cicingna tahtal arsy hareupeun arasy. Panon poe ta unggal poe asal surup aya di handapeun arasy. Tidinya manehanna fatah ngejungkel sujud ka Gusti Allah.
unggal poe tapa non poe teh kos kitu bae unggal poe takhrus sajidah pada tazalu kadzalik lamun ku Allah dicen dicita ir tapi urang para jeung baru ye dina hiji eta manehna sujud bae bersyukur ka Gusti Allah jak Allah udang panon balik balik deui ka wetan sakuma biasa unggal poe asal datang tahanapeun aras sujud cak Allah udang hayang balik deui kitu beta masyaallah teureun-teureun datang ka kuari masih kene kitu bae bakal terjadilah engke eta panon poe teh Gusti Allah lain titah karena tempat biasa. Fa idza aradallahu ayutli'aha min magribiha abisaha. Ketika Allah nitah ka panon poe, titah muncul di kulon, diantepkeun heula panon poe. Henteu titah hudang ku Gusti Allah teh. Diantep. Datang ka kebel panon poe ka teu titah tanggah-tanggah ai. Kok tadi titah udang aing cek Gusti Allah. Kok diantep kieu datang kananya panon poe teh ka Gusti Allah. Ya Rabbi. Hei pangeran abdi. Inna masiri baingi. Lalakon abdi teh jauh. Ih kok diantep kieu kumaha. Cek Gusti Allah. Itla'i min haitsu ghorobat kuari mamane muncul di tempat nu maneh suruh. Muncul. Muncullah di kulon. Kakarat di lemak kaget. Kabeh. Wey. Ja bener horeng nu dicarita-caritakeun ku kiai-kiai teh. Bawa panol poe teh muncul di kulon. Wey. Bener. Kuari tu dah kaget kabehan. Eta memeh na teh poe tilu poe tilu peting. Mene muncul di kulon panon poe disekep ku Gusti Allah ditantilu poe tilu peting. Kanyawanana ku ahli tahajud. Nu tahajud Allahu Akbar. Nu biasa 10 rakaat jam sekian. Tambah deui ka diakhiri ku witir. Nya namun maca Quran, maca Quran, maca salawat biasana jam 3:30. Terus subuh ramang yang ramang, ram yang ramang. Ima jemat terus bae. Tapi begitu mata salat subuh poek keneh bae. Poek keneh, poek keneh. Kok poek bae terus? Jam geus menunjukkan jam 12. Terus poek keneh bae. Ahli tahajud geus carang ari tangan aya keneh. Ah. Cik ahli tahajud ieu mah aing kudu ulah eureun-eureun terus ibadah ka Gusti Allah lantaran ieu mah poek lain sambangan salat dengan Allah. Allah. Allahu Akbar. Geus dua poe dua penting, yakin. Ieu muncul panon poe di kulon. Allahu Akbar terus bae nama salat. Allahu Akbar teu bisa ditanya. Kusieun-sieunna. Bener bae ka tilu poe kakara kret di kulon. Nyana ngadoa takbirni ya Allah. Abdi mah paehan bae geus kret dipaehan ahli Allah. Geus sama disimpen ku Gusti Allah. Nah ieu salah sahiji tanda kiamat adalah muncul panon poe di kulon Allah karim. Anu sebenarnya malam muncul kemah mimiti dajjal heula. Kuari di unggal negara ribut moal deureun-deureun. Irak terus-terusan, Yaman bakal. Iran kita keneh jadi ancaman Yahudi. Kemudian atuh kitu Suriah geus teureun-eureun. Turki itu keneh. Diurang ge kuari bintik-bintik geus aya. Lain lalagaan. Lantaran ieu henteu berkesinambungan rakyat jeung pejabat. Sebab geus nyahoeun bahwa negara urang dikendalikeun ku Amerika. Rakyat anu paham mah. Ieu teh nanaonan kieu. Yeunlah berbagai organisasi. Baik organisasi Islam maupun organisasi non-Muslim dan lain sebagainya. Untuk membenahi negara. Tapi tetap baik negara. Teh lain hubungan. Dikendalikan laku Yahudi. Kan bintik-bintik peperangan kajian kukumah.
jelema anu geus mantep dina Islamna dianggap teroris, diperangan bakal kajen ku kumaha ge. Bukunjana diang terorisna. Terus teureun organisasi Muhammadiyah jeung NU teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku HTI teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku Hurud teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku FPI teu nyaman, teu harmonis. Padahal mah ngomongna mah kabeh demi kemaslahatan umat. Matak naon atunya anak duduk bersama benerkeun ta pamarentah, tapi kan teu bisa lantaran dikendalikeun ku emri. Mabisa geus gajeung ku kumaha ge yeuh mah geus lalakon kos ieu baja ku ari ge ti presidenna teh geus cakoh aya. Teu dipilih ku ari teh pemilihan geus aya si eta. Kok bisa mas ge kos kitu wae pengendalian mah. Nah, engke kan mulai riuh-riuh organisasi jeung organisasi. Tos mulai ayeuna ka parlemen. Terus-terusan ya ribut lah. Pasti bae ribut engke nyabeulah rakyat jeung pemerintah. Sebab pemerintah dikendalikeun ku Yahudi, tidak berdiri sendiri. Rakyat embung dikendalikeun ku Yahudi atau ku Amerika. Timbullah engke bakalna tentara bagi dua, polisi bagi dua. Ribut pasti di negara. Irak model kos gitu, Iran model kos gitu, Suriah model kos gitu, Nukuari Eker bae, Mesir, Suriah, seperti itulah. Iyo wayang Amerikana, jadi setujuan, iya teh ku rakyat, rakyat teh hayangin sorangan, lu mandiri. Kemudian, geus aya di dieu, boga lalakon, iya Ira Amerika, iya jelema, ribut lah, rakyat bagi dua, polisi bagi dua, ABRI bagi dua, Mesir model kos gitu. Suriah model kos gitu. Ya, kuari pemilihan di Irak teh lantaran kieu teh buatan Amerika rakyat embung, bom sing jelegur. Suriah kitu kene, ieu kami mah hayang ieu isu lah ka urang. Kieu lah. Sementara isu nu datang ka urang, informasina geus teu murni, sulit. Lantaran Gus Dur lagi seueuh nu sok mere informasi murni, kuari dikendalikeun ku batur hanya 25% nu datang ka urang informasi teu babeur hese nyarita urang. Ribut nyahona urang mah silih tembak di Suriah, silih tembak di Irak. Engke bakal ka Indonesia seperti itu. Moal henteu ieu mah bakal jasa buakal jasa. Ngatak nu kolot mah geus bae eta mah untung jasa. Untung kunaon cenah Kiai? Moal perang nyana kabrupa teh. Untung. Cen bogol itu. Henteu bisa henteu ieu bakal jin kukumah jasa sebab naon? Sebab kabehan ge di luhur teh geus bisa dibenerkeun. Teu bisa dibenerkeun. Baheula teh nyieun negara demokrasi di negara urang. Oh masalah geus padahal mah kiai nu nyieunna kan 90% muslim, eta mah ngan sapersen teh eta mah Kristen di urang teh. Bilung ekor hasil perjuangan anak. Oh masalah geus. Oh masalah geus demokrasi. Tetapi untuk keputusan-keputusan hukum dijieun lah MUI atuh ku ari MUI age pandeg dirantai. Deuk kumaha eta teh jang naon? Jang supaya hukum-hukum Islam teh ngeunaheun. Steril ku MUI. Ah, geus ditosranna ku MUI. Urang damai hirup teh. Ketika aya hukum-hukum Islam, geus aya perwakilan urang melalui Bahsul Masail angsongkeun ka MUI. Jadilah engke keputusan MUI kan ngeunaheun ku ari MUI na dikendalikeun ku si itu. Deuk kumaha? Mata geus we pi perangan teh lain di Suriah, lain di Mesir, lain di Irak, lain di Iran, lain di Yaman, lain di Turki, lain di kitu berbagai negara-negara Islam nu keur diobok-obok di Indonesia kitu kene. Atuh engke lamun geus kabeh mah atuh kabeh ka Eropa, ka Amerika, ka Australia bakal teteh moal turun dajal lamun teu peperangan. Moal Cirina haram sekitarna di lebaran. Madinah di lebaran. Eta teh nyana nyaho atawa henteu ka peruntukanana. Nu jelas engke bakal jadi untuk penampungan manusia di berbagai negara. Oh, ribut lah. Geus kacau di unggal negara. Irak teureun-eureun, Iran teureun-eureun, Suriah, Mesir kabeh. Woi, Al-Azhar tinggal Al-Azhar na Indonesia dan lain sebagainya. Hayang nyelametkeun diri ka Mekah ka ditu didesek pemerintah Arab engke supaya membuka lebar-lebar bagi urban di berbagai negara sebab geus kacau luar biasa hese
Geus teu bisa diredakeun. Abri bagi dua, polisi bagi dua. Berbagai kekuatan bagi dua. Aduh, hancur rakyat pemilu jeung kieu pemilu jeung rebut. Hayang salamet agama ka Mekah. Mekah mah diamankeun jeung Madinah sementara. Kadari itu kajeun ngampar ge di dinya kajeun teh. Ngampar. Terus mantak ku dilegaan dilegaan dilegaan. Berapa barang dilegaan? Ingatlah sejarah hadis Kanjeng Nabi. Oh, terek. Tah ke dajjal lah turun. Wah, kaunggal negaranya nama. Iber dajjal mah. Jelma hayang emas cokot batu. Asal siap percaya aing pangeran. Di mana negara datang lu cai aing datang tadi tepak doang ya timbul wah cai culcer asal siap mangelanan cai aing pangeran ayo jelema iman geus ipis sementara kiai-kiai anu balalager nu balener geus ka Mekah di dieu geus eueuh nu ngelola di unggar negara kabeh tinggal subuhun dauh jeung subuhun dauh boro-boro engke ku dajal kakara kudukun kebul bae ku ari geus subuhun dauh. Ku kebul kudukun dari kesemuhun. Engke mah kau mah ku dajal. Eh jelema dipaehan. Hirupan dari. Pangeran. Kos kitulah dajal. Dahsyat kesan numan tak kurang. Dibere doana ku Gusti Allah. Minta salamat tina almasihin. Dajal. Selantaran. Wah jelema. Gelo. Kabe iman ka dajal. Dajal te pangeran. Jelma hubu dunia, hayang dunia. Naon bae dicekel jadi dunia. Hayang emas jadi emas, hayang duit jadi duit, hayang motor jadi motor. Ha, kuari bang kredit-kredit engke mah hayang naon sia? Nyo. Fuh, nyo datang. Deh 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 deh. Cenah naon hayang naon? Hayang Avanza. Beureum, beureum. Heh, Avanza ngajogoh. Cenah hayang naon? Ima cenah hayang hartop, hartop aya tuh di ditu tuh hayang. Los cokot usia tuh hartop. Teu leumpang akina rusak. Hayo sih hayang awe watu jelema ngagaya eta lah nomor kahiji dajjal nomor kedua setelah dajjal nuzul Isa turun Kanjeng Nabi Isa turun Kanjeng Nabi Isa ngan aya anu nyaritakeun memeh dajjal ieu adalah Imam Mahdi geus teu kuat kabeh gadoa. Ngadoa Gusti minta diturunkan Imam Mahdi. Aya jelema kasep. Kemudian salat deureun-deureun. Allahu Akbar. Pas di makom Ibrahim. Allahu Akbar. Eueuh nu wani ngaganggu urang Arab da urang mamana ge ku harisma-harismana ku kasepna. Gagahna Allahu Akbar deureun-deureun salat bae. Sapoe, dua poe, tilu poe mulai suara-suara aya nu kasep salat bae di dinya. Wah mulai, wah diperhatikan, wah iya tanda-tanda, iya bener dajjal. Akara, begitu manis salam, dicekel, ditanya, manis lu? Tidak ngajawab. Akara, tidak ngajawab. KB nyebutkan ente dajjal, ente Mahdi, Mahdi. Tidak, kakarak maka suku, wallah ente Mahdi. Kakarak, wah ditanggul, berjuang. Mahdi, iyalah Mahdi, lu bakal jadi kesatria. Ah, eta bakal istimewa mah berjuang melalui Imam Mahdi. Mantak wari geus loba tuh di Cikupa aya Mahdi hiji. Tapi tukang main gaple eta mah di Bojong Mahdi hiji. Teman niruan sendal bae deui. Si Mahdi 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 macam-macam Mahdi. Terus dajjal, eleh ku dajjal mah. Maka segeralah nuzulu Isa turun Kanjeng Nabi Isa alaihis salam dibantulah Kanjeng Nabi Isa kusaha ku ashabul kahfi nu ayeuna di Yordania kamari kuring sadayana zarah ka ditu yeulah ashabul kahfi wah buuk ngarundai ka handap lantaran besar bararebu tahun atuh di jaman raja Diki Alus datang ka ayeuna kuku para ranjangnya alis muna panjang. Nuantak besi ayah di mana bae nubukna panjang. Wah iya. Iya sabul kahbi kajian gugung mahdi. Si hade ulah di baturan si hade. Juri gima iya. Turun di gunung karang masalah iya. Wah gara raja. Muksal bina tamliho. Zunwanus martunus saribunus palyastatunus. Iya.
tentara-tentara Allah anu bakal bareng jeung Kanjeng Nabi Isa alaihi dajjal di udang ku Kanjeng Nabi Isa. Ah, umpat ka mana? Di udang terus. Eleh lah ku Kanjeng Nabi Isa. Kanjeng Nabi Isa dakwah di dunia. Masya Allah, istimewa jasa. Terus Kanjeng Nabi Isa dakwah. Sahanu nyaritakeun bahwa kula pangeran batil. Bohong, bohong, cak Kanjeng Nabi Isa. Kula mah sakadar utusan Allah. Mata kurang lamun nyaritakeun kos kitu teh jelas kurang kuari pangeranan. Mantak pada tahun 300 sekian musyawarah konsili disebutna mun baheula konsili mun diurang mah muktamar, muktamar para penggede. Begitu muktamar ngajelaskeun ieu teh untuk memutuskan apa Isa itu adalah Tuhan. Jadi di Tuhan kenana teh ku uskup-uskup eta teh hasil konsili. Jadi berarti hasil musyawarah. Jadi menumbankan pangeran ngamangerankan ke Kanjeng Nabi Isa teh adalah pada tahun 360 sekian taeta teh meunang hasil muktamar. Jadi masyarakat supaya nyao bahwa pangeran teh Isa hasil muktamar disebutnya konsili keblon. Ya pangeran urang-urang urang bisa urang pangeran kan hayu geus urang pangeran mantak aya sababaraha muktamar anu hadir di dinya teu biru ngamangerankeun ka Isa di bono pan di bono harita tetep Isa pangeran. Jadilah datang ka kuari Tritunggal engke Kanjeng Nabi Isa marah saha nu ngajadikeun aing pangeran aing rasul anu kuari ngajalankeun syariat-syariat Muhammad aku aya di Kanjeng Nabi urang. Wah, malah kawin Kanjeng Nabi Isa pan bagelah teu kawin, tah ieu kuari mah kawin ge bakal turun ka dunia nyana dakwah terus. Ah, jelema istimewa kabe iman. Nyana kawin ngan teu lila Kanjeng Nabi Isa diangkat deh maot Kanjeng Nabi Isa. Mulai kacau deui. Yah. Ngan nu baragus geus mulai ku Gusti Allah langsung aya angin seger asal ngambe angin eta. Ay, asal ngabang itu mau ibadah ke Allah marah mau ya Allah ya Rabbi tinggal Kameron bakukul geus luar biasa bakukul deh lala tidinya turunlah Ya'juj wa Ma'juj urang lamun nyarita dina Al-Qur'an aya Ya'juj wa Ma'juj anu dibendung ku kitu Zilqarnain urang mun maca surat Kahfi aya ke diharep bakal dongeng Ya'juj wa Ma'juj nu Kanjeng Nabi waktu Kanjeng Nabi tas Isra ningali bendungan imam kitu raja tersebut ieu geus sagede kieu tah sedangkan ieu deukaluar geus sagede kieu ca Kanjeng Nabi. Engke bakal gede di akhir zaman bakal kalaluar. Di mana kalaluar Ya'juj wa Ma'juj bah terus bae enggak ada harana anu aya bae. Manusia di dahar hewan di dahar suagua rupa di dahar. Wah, Ya'juj wa Ma'juj mah. Ieu mah tangkal kayu sagala di daharan bae. Ini datang anu pohara jeung matak baheula ku Zilqarnain di bendung ge raja sadunya jar Zilqarnain dikuatin Al-Qur'anul Karim. Ngan eta bendungan Raja Zilqarnain teh ya nu kuari di laut mana nah ieu ditelusuri ke berbagai ilmuwan dunia seluruh benua Asia, Afrika, Amerika, Eropa, Australia. Ye urang teangan sebab bendungan Zilqarnain teh di mana ieu sebab Ashabul Kahfi ka nyahoan Kanjeng Nabi Shoaib ka nyahoan dan lain-lain sebagainya ka nyahoan urut Kanjeng Nabi elur kamari laut mati aya ka nyahoan wabeh aya ieu teh di dunia nu aya dina sejarah. Nuri Quran teh alaya kabeh. Kemudian piramid aya, Firaun aya dan lain sebagainya aya. Ieu bendungan Zilqarnain, ieulah anu encan kapangi datang ka perdetik ieu. Nah, tapi geus mulai ku ari kajahoan. Geus mulai. Seberbarengan jeung kajahoanana kapal Kanjeng Nabi Nuh. Kapal Kanjeng Nabi Nuh teh ku ari teh aya keneh. Kapalna aya keneh kapalna, geus sindeuk urang kadari itu hayu. Di mana cenah Kiai? Lah, siapa diajak ke Banten ke Harares? Kok mau kaki itu waktu? Di Gunung Arad. Di Gunung Arad. Aradnya di Turki. Tete-tetea di luhur gunung. Aya. Setiap jelma nukadenya tekuat pae. Jalan luhur melalui udara tetep bae tekuat. Didinya mesti gambar saat koreng. Didinya aya peninggalan kapal Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam.
judi teh judi. Nah, geus kapanggih eta. Tinggal ieu ye bendungan Zilkarnain nu di ditunan di bendung ieu ya Juj sama Juj. Di mana ieu? Bahkan ilmuwan akoloh Amerika pernah asup ka hiji daerah nya rada kaget. Kok hewanna kok sarari ceulina lain, irungna lain, bahasana lain. Tak eta teh nya rada kaget di dinya. Aya hewan seperti kieu ieu. Teka jauhan dia lagi di mana? Tapi ketika jana perem, ngadengela suara azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayah di daerah nadei. Berarti kita dibukakan hijab, mata asup Islam. Jelma itu asup Islam. Lo bajasa di Amerika, anu menemukan, di Inggris, di Belanda, kemudian asup Islam. Lo bah, ibu cerita hayang mengetahui tentang bendungan di Zilkarnain. Nges kepangi, ayah sababara menemukan buah iya cuman buah-buah doang. Ketika ayah seseorang anu menemukan hewan seperti itu apa iya ya juga maju teh maka manehanna ngadengin suara azan kemudian bentak geus lain di dinya deui tah eta teh nagara-nagara kos kitu teh loba urang ge kuari ge urang mun ka Banten aya anu haju ka dulu istana kerajaan eta berarti diajak ka nagara itu kamari aya di nu liwat ka dinya bae oh duh aya kerajaan di daerah dia diketos bae kerajaan ketos Raja Jurik neo-neo meureun teh. Jawaban. Ya da ieu urang kan kuari-kuari. Ieu teh kuari urang teh aya 3 dimensi urang cicing di dieu. Urang dimensi zahir kuari. Zahir ka deuleuh ieu. Lamun urang dibukakeun hijab tret dimensi alam jin. Alam jin. Lamun waliullah dimensi alam hakikat bakal kanyawan hakikat. Jadi ieu teh sababaraha dimensi urang mah belantaran urang mah sapira urang. Atuh nu kadeuleuh ieu deui ieu deui. Kapanggih ieu deui ieu deui. Mun mingguan ka dieu jeung tukang uduk deui tukang uduk deui. Eta dimensi urang. Da ieu ke bae bakalna Ya'juj wa Ma'juj. Nah, idinya kakarak summa khurujud dabbah. Jadi eta bakal Ya'juj wa Ma'juj engke ku Gusti Allah di hujanan bae hujan. Banjir pararayak lah Ya'juj wa Ma'juj. Tinggal manusia-manusia anu nyilip araraya lupa keneh di dunia teh dabah teh ya hewan eta nya nama leutikan tihimar hampir sarua jeung himar bega cilina rancung biasa ngan nya nama malpatlot mau pulpen leungeuna nulisan jelema tarang ditulisan mukmin kafir geus teu bisa kukumaha nu katulis kafir wae. Terus sesadunya mungkin kapir dabah eta mah terus nulisan eta masyaallah ilalakon lain lalagan pohara jasa bakal katulis nah nunggu saya tulisan mukmin tidinya langsung tekebel mau ngeunah geus tinggal kapir siapa kapir sia kapir sia ge geuleutan sia ya Sia kapir, sia ge, kapir gawe. Tah, tini jama geus kapir engke mah bakalna awewe loba jasa. Lalaki kurang. Tah engke bakalna lalaki diudag-udag ku awewe. Datengkel lae katengkel kalapa kiih-kiihna ge dilamotan ku awewe. Ku eueuh da lalaki. Ku eueuh na lalaki. Lamun hayang makmur engke tah. Aduh deui zina teh kuari makan masih kana di kamar masih kana di kontrakan eta anu kelas di hatap nu belah ditu da mah di hotel di tempat-tempat anu geus puguh lokasi-lokasina engke mah di sisi jalan kos kotok ki hayang itu dibuka sleting beres geus ki hayang cas beres persis kos kotok bae geus cas beres ngan digabungkeun ku Gusti Allah. Gabung geus moal aya nu anakan moal. Moal aya nu anakan geus dibere gabung bae lantaran dikiamatkeun kan moal aya budak leutik. Nah, aya hiji dua ge aya hiji dua saeutik hiji dua paling meureun sadasa hiji nureuneuh teh. Geus teu geus hese nang anu gabung bae geus teu araranakan.
ngomong na jelema ku geus lemah-lemah na iman ketika aya nu zina ieu jelema jana zina di dinya ngan ngomong kitu atuh kayang boleh di dinya belah ditu kayak ngan ngomong kitu doang geus teu daya teu upaya geus kusabab zina kabeha ngan ngomongna teh kitu kayang boleh di dinya atuh cekna belah ditu kayak naon ih eta lalika daing mah geus beres ngomong kitu geus beres ngomong kitu ditawar daekeun pan blon eta teh iyalah bakal terjadi seperti itu. Masya Allah. Kakarak summa tulu usansi min magribiha. Kakarak muncul panon poe di kulon. Jadi muncul panon poe di kulon setelah Mahdi, setelah Dajjal, setelah Gabah, setelah Yajud, Majud. Kakarak muncul panon poe. Mantap. Cek Kanjeng Nabi. La taku musa'ah mual waka terjadi kiamat. Hatta tatlu asyamsu min magribiha sehingga muncullah panon poe di kulon. Tah, ieu teh ditantangan ku kafir teh. Urang kuresnya un dina Taurat dina Injil geus dijelaskeun. Nu macak nyana lah aya mah daripada iman ka Quran jeung ka Muhammad. Maningan ge. Hehe. Bye bye. Cabut nyawa aing. Nomor kedua, maling disiksa ku Gusti Allah. Nomor katilu, Allah maling turunkan tanda-tanda kiamat. Di antaranya, muncul panon poe di kulon. Numada, ketika muncul panon poe, ku batang ke bakal na. Yumayati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Dina poyan datang sebahagian tanda-tanda pangeran yane tere datang kiamat wahiyatul usyamsi muncul panon pemin magribiati kulon sakumaha geus dijelaskeun dina hadis Bukhari Muslim tah ketika muncul panon poe di kulon teh layan faunafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Eueuh mangpat ka kawak-kawakan ka hiji jelema ka sahabat imanuha imanna lam takun amanat min qabl anu manehna encan iman memeh eta mah geus begitu muncul panon poe di kulon nyana cak iman haji nyana nyao ieu teh tanda kiamat berarti bener kiamat teh nyana iman geus tutup pintu sigotaka teu mangpaat samasakan jujung kelar nyana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul geus tutup tamang geus tutup teh pokona asal muncul panon poe di kulon geus tutup syahadat tinggal syahadat zikir tinggal zikir jelema kabeh bakal neangan masjid kayaknya. Tandana masjid eta adalah hiji aya kubahan, dua aya menaraan, tilu aya tihangan. Masjid mah numantak pake tihang bae. Tanda masjid adalah tihang. Engke di akhir zaman ditareangan eta ngan geus ese. Neangan masjid geus hareueuh lantaran dibongkaran. Model di urang geu kuari keur dibarangun masjid di berbagai negara, di berbagai daerah, di berbagai sudut dibangun lantaran masih keneh nyaman jeung aman nu ibadah loba keneh. Di akhir cobang ke, lamun terus dikendalikeun ku Amerika. Nu jadi gubernur Jakarta kuari Ahok. Lamun aya Jokowi naik Ahok kafir. Tidak menutup kemungkinan engke Serang bupatina kafir, Pandeglang bupatina kafir. Lamun di Jakarta Ahok, engke diserang si Cenglu. Oh, di Pandeglang si Tengwan. Ayo si Tangerang si siang-siang melingseng. Geus ono beres kabeh. Ayo siap. Mangkaning, mangkaning geuna tuh. Lipo keur dibangun, BSD dan lain sebagainya bang didinya lah, aya pusat-pusat kegiatan-kegiatan kafir. Nunggeus ka nyahoan bae ka pandinas, baheula teh didinya teh aya senjata nu sakitu lobana deuk nanaon eta teh sa. Si Hariati, Hariati teh sa. Hah? Sakarang aranan bukan asa. Anu tangkep teh pan sia nyaho, pan babaturan sia. Kartati. Tempat loba senjata didinya ente mah teu nyaho mantak dirahasiakeun ku pemerintah bongkar waduh aya naon ieu sementara di Jakarta kuari gedung kedubes 12 tingkat Amerika
Jang naon eta lamun lain boga cita-cita nu teu ade. Hei, emang kumaha gitu. Ieu teh ada kristenisasi anu lain lalaban. Sementara pemerintah urang wae wae. Kiai wae aya di ditu wae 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 na opat kali. Nek kumaha deui eta tuh? Lain teu diperjuangkeun jang geus ayana. Ya otomatis lah. Kapir, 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 kapir. Ya terus. Hasil dicokotan ku Amerika. Hasil dicokotan dan lain sebagainya. Urang dibangun. Kadeuleuh geus lemah na di urang. Asal aya nu bergerak dianggap teroris. Asal bergerak dianggap teroris. Kan sararieun kabeh iman geus eueuh mulai. Gempor. Sudah tidak ada masjid-masjidan. Masjid-masjid paling hiji dua kan. Meureun anu dipertahankan. Ayus ya. Tanah dibelian kunyana nyin gereja sadaek-daek. Ada kumaha deui hayu. Ya pamimpin urang geu anu handal, anu kuat. Ayo de kumaha kabeh sumuhun dauh ka Amerika. Nah, mulailah gedung-gedung dibangun, gereja dibangun, masjid-masjid urang dibangun, engke dibongkar. Nah, ieu mah keur carita singkatna bae, lila kene eta mah urusan kos kitu mah, sebab eta mah melalui masa-masa wah, peperangan dan lain sebagainya bakal perang. De kumaha henteu. Bakal jasa. Nah, mantap kalau urang baheula engke mah bakal perang deui sia ngan urang mah baheula kalau urang nyaritakeun ejeng kulon. Sakar kulon. Sakar kulon. Baduy. Jeung baduy. Padahal mah baduy teh ya horeng eta si loka. Baduy teh ya cakolot baheula eta teh anu bakal diperangan jeung urang nyana nyamuhun ka jalan-jalan koreng Amerika eta baduy ngaranna. Si loka kolot eta mah. Ya tu perang jeung baduy malah sabira baduy. Aduh, orenganan cakolot baheula kumaha ke mambo baduy. Tus kaunggar lembur nuluan jalan, urang dongeng mun jeung kolot kos kitu engke bakal urang diperangan. Waduh, baduy saon oreng Amerika. Ku ari teh geus boga satelit nyana. Urang leumpang ka mana bae ngising ka mana bae geus kanyaoan. Geus kanyaoan satelit Amerika teh geus kieu bae nang. Hayo sia, jepeni de ka mana leumpat sia. Aye ditembak sia kuaing. Ah, ngan cak Amerika moal ditembak paeti heula ge. Satelit geus kieu bae. Hayo coba. Urang gambaran leutikna boga urang internet deuh hayang nyaho daerah anu trek pencet asal nyaho bae urang blokna pencet jahuh salah mencet waduh sempak sial sial salah mencet aya kiai do salah mencet lain sial alhamdulillah kitab anyar cenah ieu mah. Aduh, Masya Allah. Ayah dirinya merek Nakiyai Haji Google. Waduh, benar. Masya Allah. Di akhir jawan, ngesek uang aja bayar. Lalakona. Nah, mungkin begitu muncul panon poe. Tikulon, kakara kabeh maca syahadat dengan masjid. Masjid geseluh. Lantaran ciri masjidnya ayah kubahan, ayah menarahan, jeng ayah tihangan. Kuhari masjid geseluh maraket tihang. Geseluh mulai kan kuhari ke masjid temaket tihang. Masjid memaket tihang, minimal opat. Kuhari geseluh maket tihang. Geseluh maket, wah cenang. Eta bahkan aulan kok situ. Abe fungsinya babari cenang main badminton bisa. Dirinya main bola bisa, dirinya main takro bisa, kemudian main gitu tenis meja bisa, dan lain sebagainya bisa. Tak jadi berarti fungsinya geus lain multifungsi deui mah 10 fungsi. Tuh, etalah. Geus hese nang masjid. Syahadat tinggal sah. Nah, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabta aya faedah. Jujungkelan kapir-kapir kabeh para raja syahadat percaya ieu teh kiamat lantaran penonpet timbul ti kulon tetep daya manfaat au nafsan lam takun kasabat fi imanha atawa awak-awakan anu tatadina manehanna teu pernah ibadah teu aya manfaatna yana iman mah ka Gusti Allah cuma teu pernah salat teu pernah puasa harita mulai tobat ka Gusti Allah leutan tauha taubatuha teu manfaat tobatna geus bae doraka bae. Sanajan nyana tobat tutup pintu si kotaka. Tobat-tobatan hari ini. Nisan. Masya Allah. Kul. Bejakin Muhammad. Intaziru. Tungguan gitu. Ada hari lah syak. Nu tadi diceritakan tanda-tanda deket kiamat.
Timiti Dajjal, Mahdi, Mahdi, Dajjal, Yahjud, Kanjeng Nabi Isa, kabe, datang ke muncul pandan pet, tungguan, bejakan tungguan. Mungkin bakal cakus ya Allah, kau ayah diayakan di akhir zaman. Bejakan tungguan, ayah-ayah kau situ lah, cek iman kanjeng, cek iman ke Al-Quran, tungguan, kege, bakal. Inna, mun, tajir, tungguan, bakal kapagi, kege. Masya Allah. Diawali engke kuloba perjudian permabokan jeung persinah. Engke mah hese neangan parawan nu asli teh. Kabeh mun geus kaundeuk dikawin teh nyana bebeja geus pernah zina. Hese geus kabeh. Aduh, luar biasa. Urang mun nyaritakeun perzinahan ku ari, ulah kudu di Amerika, di Inggris, di Belanda, di Perancis, di Jerman, ulah negara kafir geus jelas. Di urang ku ari. Siswa sekolah Bandung, Surabaya. Hese nyaritakeunan. Di kontrakan-kontrakan, jauh di indung bapak, cacak-cacak ayah di hareupeun indung bapakna. Nu ditalingakeun si hadesia, leuleuh bae. Komo jauh di indung bapakna. Iman kurang, duit kurang deui, jang mayarkeun kontrakan. Atuh mah nangkarak. Ya kumaha deui? Kenapa mah nangkarak? Atuh ieu saya yang penting ada yang bayarin kontrakan. Enggak bagus gitu. Kecetes diberes-beres. Eta ya kececesan segala. Masya Allah. Nah iyalah. Caritaan kupar kures nunang tangan ke Kanjeng Nabi. Terpercaya ke Kanjeng Nabi jeung ke Al-Quran. Endahan manehananan nang tangan. Hayang paeh lah. Hayang datang siksa lah. Hayang tanda-tanda kiamat. Cakus ya Allah. Terus bedakin. Waman kamanehanana. Tungguan. Kayak bakal datang. Kurang kuari kesitung tungguan. Mun ditinggali sejarah. Target akhir zaman secara deket biasa sebab tanda-tanda deket ke kiamat nangis aja maka geus bae kuari mah urang mah sakadar ngaji ieu mah supaya nyaho jang naon jang supaya urang bisa mengendalikan diri apa urang selamat di dunia wal akhirah lantaran hese deuk dikukumakeun ge ieu mah geus bae urang jeung urang jang urang bae geus urang rapi ka anak urang. Di akhir zaman mah kuari geus teu boga TV, teu boga HP, teu ngridit wali geus sakitu ge. Teangan coba nu teu boga HP hese nyas. Aya cenah kuliah teu boga kiai. Bener sia? Heeh. Leungit can meuli deui. Lawan bener mah. Teu timbul ti nurani. Atuh kiai bae boga HP da tilu kiai. Nu hiji diceuli, nu hiji geus diceuli, nu hiji diirung. Lawan bener kiai. Atuh komo pedagang atuh. Masyaallah. Eta mah terserah imakeun nyaritakeun karusakan nu warokna mana na ieulah urang ngaji supaya nyaho horenganan karusakan teh geus darareket jasa urang salametkeun diri urang eueuh nu leuwih karunya ka diri urang iwati diri urang salametkeun diri urang pamajikan urang anak urang urang luruskeun menuju Allah Subhanahu wa taala innal ladzina farraqu wallahu a'lam.